sareng Sastro Jabar midangkeun Sandiwara Radio dina bahasa Sunda. Ajian Runggah Geuning. Yelis, singkiat Nyai. Singkiat. Sang Hyang Yelis. Widi nak dirkeun Yelis, singkiat Nyai. urang Yelis, kedah singkiat Yelis. Singkiat. Baturai Yelis, singkiat Yelis. Yan Yelis, singkiat. Singkiat. sakit Nyai tong ngantunkeun akang Nyai. Akang teu tiasa hirup tanpa Nyai. Yelis. Sandiwara Radio Ajian Runggah Geuning, gambaran tina kaangkuhan, kabiadaban, angkara murka, sekaligus kaluhungan budi, pangorbanan jeung abadina rasa kaasih sapasang insan manusia. Saha deui anu bisa nglawan aing dina waktu ayeuna. Situmpang geus kojor, ayeuna kari maneh saki anu kudu parakat nyawa saki. Siap pikeun dan anjeun goma. Awas Kasaki. Runggah Geuning. Naskah ditulis ku A. Suryana, teknik sareng montase ku A. Suryana, sutradara Prestiana AS, aransemen ADMS Orkestra. Sandiwara Radio Ajian Runggah Geuning didukung ku para palaku Prestiana AS, Tia Muhammad Iqbal, Deden Mustika, Ridwan Firdaus, Ulpina Willy, Iis Epia, Iis Ansor, Sri Mahe, Sulastri sareng anu sanesna. Dina edaran episode anu munggaran ieu ngabangtung jejer carios sariak kelayung di Tegalan Galeuh Pakuan.
Dina pedaran seri kaopat ieu didukung ku para palaku Sulastri minangka Cek Kokom, Prestiana AS minangka Jang Saki, Sri Mahe minangka Nyiningsih, penata acara Giang Muhammad Iqbal. Wilujeng ngadangukeun. Emut kasaha atuh ari Ujang teh, emut kana sanes-sanesnya. Tapi ageung nama emut ka Nyi Elis pan Ujang teh. Tenang Ujang, sok bilih aya pesen ka Nyi Elis mah. Ku cece urang dugikeun, margi enjing cece bade ka bumina Ujang. Katingali Roman Jang Saki manis siga anu kaget jeung era. Sajongjonan manehna teu cumarita an saukur neuteub anteb kana cai wahangan anu katingalina ngagulidag. nah tisah Cek Kokom apal aing deket jeung Nyi Elis. Bener, babari pisan narekab kemana-mana ari omongan jalma mah. Kunaon ari Jang Saki mending ngahulang kitu. Teu sawios abdi mah cece. Janten enjing cece teh bari ka bumi Nyi Elis nya cece. Enya Jang, sok tong asa-asa. Bisi Ujang rek nitip pesan mah dijamin dugi kalayan aman lah. Mohon cece, upami cece teu kabotan mah abdi bade nitip serat kanggo Nyi Elis atuh. Engke sonten ku abdi disanggakeun ka bumi Cek Kokom. Nuhun, mangga saur cece ge Ujang. Keun urang dugikeun ku ece ka Nyi Elis. Mohon hatur nuhun sateu acana ge Cek Kokom oge Nyiningsih. Kang Saki, nah gening akang teh nyelira wae. Biasana sareng Kang Tumpeng. Nah, nuju ka mana ari Kang Tumpeng teh Kang Saki? Mohon Nyai, duka kamahna Kang Tumpeng mah. Teruskeun we atuh ka Cek Kokom. Hei dadah. Si Ujang mah mane kitu nya duka atuh ece ge terang nya taroskeun we atuh Nyiningsih ka Bah Ganda. Nya kedah nama ditaroskeun ka cece atuh anu janten calon mantuna. Sanes kitu cece. Nyiningsih mah bisaan pisan malikeun teh. Atuh da leres kedah nage kitu cece. Maknya abdi nu kedah naroskeun Kang Tumpeng. Anu langkung sae mah nya cece atuh anu janten bebende hatena. Kenaon atuh bet kudu nananyakeun ka Tumpeng sagala. Paling-paling oge manehna keur ngahekok di imahna Nyi Sari bandang ora anu bahenol budakna mangsa kam teh. Yeay, si Ecung timburuan. Kamari nyebatkeun teu bogoh ka Kang Tumpeng teh. Ari Kang Tumpengnya ka Tance Sari, mendingan timburu. Matakna ece teu kenging munapek janten jalmi teh. Ih, si Nyai mah cece mah lain timburuan. Cece mah ngan sebel we kana kalakuanana. Kaditu dirayu, kadieu dirayu, bari sok aya tungtungna anu matak dikasbaleun. Mohon eta teh namina timburuan cece. Nah kumaha kitu ngarayuna teh Ci cobi abi hoyong ngadangukeun kumaha ari rayuan Kang Tumpeng teh. Mohon kumaha ceu rayuan Kang Tumpeng teh. Kieu Ujang.
Nyi Kokom, ieu Kakang Prabu Tumpeng anu toleh emut ka Nyi Kokom apanan anu geulis, anu denok, anu kerep ngiceupna teh apanan. Nyi Kokom, pujaan hate Akang, ieu Kakang Prabu Tumpeng teh anu mika cinta ka Nyai dunya akhirat apanan. Mun Nyai kapimiliku Akang janji rek satia satuhu ka Nyai, Akang janji rek bro-broan ka Nyai, bro-broan beres seuseun apanan. Kadieu Nyai sing deket Akang hayang nangkep Nyai, Akang mah ngalepaskeun Nyai satungtung can kadenge sora guludug ngaheum toke sora toke ngaheum guludug. Oh Nyi Kokom, Nyai telir ibarat sawah karek panen apanan nya jabrig nya pabalatak. Pamente Nyai anu ngadaun dadap mata clear Akang ningalina apanan. Duh Nyai Kokom, Nyai teh ibarat sangu poe apanan anu didahar make dengan sangu nate jengkol sepi apanan jeung sambal goang anu lada apanan seuhah. Gitu Ujang, tepi ka sebelen kumaha gerak kudu nanya ari ngarayu mah ulah di embel-embelan ku kecap kerep ngicep sagala atuh jeung aya basak ieu moal dilepaskeun lamun can kadenge sora guludug mah memangna euceut teh toke kitu. Aya wae ari Kang Tumpeng. Oh, janten cece mah hoyong nanti tong disebat kerep ngiceupnya. Padahal mah sawios atuh ceuk. Panginten eta teh sanes maksana bade ngahina, tapi bahasa ajeuna kanggo ngedalkeun kanyaahna. Nah, geuning ari Kanyisari mah meuni alus pisan bahasana teh. Geuning tos timburuan deui. Tadi cenah nyebatkeun sebel. Kumaha ari ceuceuk? Nya sebel kana kalakuanana anu rayungan jeung minculak ti batur, tapi ari kana waruga nama sok karunya cece teh kadang sok hayang seuri oge deui lamun ngabandungan ka hayangna teh. Nah, minculak kumaha kitu ceuk? Minculakna teh kieu geura Nyai nya cenah lamun diparengkeun ngajodo jeung ece dina waktu pangantenan hayang dihuapan ku cece, tapi sanguna hayang dicocolkeun heula cenah kana sirah botakna Mang Uhe. Maknya cece. Pan piambekeun batur aru kitu mah nya. Padahal mah bubu atuh cece. Amit-amitnya. Nya nyining sih. Terus cenah geus kitu hayang digusur make upih ku bapak ece ngurilingan lembur pan pika sebelen atunya ari kitu mah nya. Amit. Aya wae ari Kang Tumpeng. Padahal mah bubu atuh cece. Ari Nyai atuh sarwana lamun kitu mah bet jiga anu galau wae atuh. Geus Nyai. Geus nya Nyai jang saki. Entong nyaritakeun wae anu benclung ayeuna mah urang balikeun deui kana masalah tadi. Yeuh, bisi Ujang rek nitip surat mah sok we engke jajabkeun ka bumi cece nya. Mangga cece, engke sonten ku abdi disanggahkeun ka bumi Cikokom. Kitu we Ujang. Ayo ayeuna mah cece rek mulang heula. Mangga Cikokom, oge nyeningsi, wilujeng angka. Ayo nyeningsi. Nuhun dikantun heula tukang sakik. Mangga nyeningsi, wilujeng. Cikokom jeung nyeningsi geus marulang. Ayeuna kari aing sorangan di tempat ieu. Tadi waktu aing keur ngalamun bari neuteut cai wahangan anu ngagulidag, aing mani kaget jeung era deui. Geuningan maranehna teh apaleun hubungan aing jeung Nyi Elis. Nah hati sahanya. Masih kena kagambar dina hate aing.
Waktu Nyi Elis lumpat bari cerik gara-gara ngadenge omongan Nyi Dewi. Manehna ngucapkeun yen waktu harita teh mangrupakeun waktu anu panungtungan pikeun aing jeung manehna bisa patepung. Hate aing jadi ragu-ragu. Nah mun di suratan Nyi Elis teh bakal daekeun datang atawa moal. Tapi dicoba we heula. Susuganan Nyi Elis teh lea hatena. Pamirsa sadaya, lalakon ieu mangrupikeun carita fiksi anu teu aya hubunganana sareng sajarah. Bilih aya nu kasabit nami kasebat daerah atanapi kasindiran lakoning palampahan, hapunten anu kasuhun. Wanci pasosore di hiji tepas imah anu kawilang lumayan gede tu resik, aya saurang wanoja anu katingali jiga keur ngahulang. Manehna bulak-balik maca hiji surat anu ditulis dina sababaraha lambar daun lontar. Sakapeung manehna ngerutkeun halisna siga aya anu dipikiran. Si horeng eta wanoja teh geuningan Nyi Elis. Manehna keur maca surat nu dianterkeun ku Ceu Kokom tadi beurang. Tadi aya Ceu Kokom ka dieu. Manehna bareng jeung lanceukna tepungan indung aing. Tapi salianti eta manehna ge bari mawa surat titipan ti Kang Saki. Cik urang buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kahatur pujaning ati Nyai, ngalangkungan serat ieu akang bade nyungkeun dihapunten tina sagalaning kelepatan akang. Akang terang Nyai teh pasti bendu ka akang, tapi saestuna segala rupi anu karandapan ku urang duaan panginten eta sadaya parantos janten rencana Sang Hyang Widiwasa. Nyi Elis pujaning ati akang, priyogi Nyai terang waktos Nyai ninggalkeun akang, hate akang karos peurih lir ibarat digerehan ku hinis. Hati akang asa samagaha, dunya asa tungkep. Siang wengi akang sering ngajentul netep rentulna alam kahirupan anu pinuh ku tantangan sareng cobaan. Dan hiji harapan akang, mugi-mugi Nyai ridho gali ngahapunten kana kalepatan akang. Nyai, dina waktos Nyai ngaos ieu serat, saleresna akang nuju ngantos Nyai di tegalan galeuh pakuan, disarengan ku hibarna sariak layung, oge diiuhan kurung gunukna tangkal caringin, anu biasa sok dianggo ngiuhan ku urang duaan. Upami Nyai hoyong ngaraoskeun kaendahan sariak layung sonten ieu, akang ngantos Nyai
di tempat ieu akang hoyong nyerengan Nyai dugi ka cahaya panon poe surup di tebeh kulon. Hatur nuhun Nyai. Nyai parantos kersa ngaos serat ti akang ieu. Wassalam. Saki. Kang Saki, salaresna waktos harita teh abi ge alim ngantunkeun akang, tapi abdi teu kiat ngadangu cariosan Cedewi. Kumargi kitu langkung sae abdi enggal uwih ti payun. Kang Saki, akang tangtos ngaraos diteuing-teuingan ku abdi. Hapunten Kang Saki, hapunten abdi. Salaresna abdi teu werat kanggo ngantunkeun akang. Jujur abdi ngaraoskeun satos kajantenan eta teh hate abdi asa simpe sareng sepi. Aing kudu buru-buru indit kategalan galih pakuan bilih Kang Saki lami ngantosan. Bener we sakumaha biasa anjeunna nuju calik dina babatuan candi bari socana neuteup hibarna saria layung. Duh, dedeh teuing Kang Saki. Katingal tetepan akang teh sapertos anu kosong. Sorot soca akang katingali layu. Kang Saki, abdi jantan asa dosa ka akang. Tapi periogi akang terang, jiwa abdi sami ngalaman sapertos akang ayeuna. Rentang-rentang di kajauhan siga aya anu keur leumpang ka belah dieu katingali nama saurang wanoja. Moal kitu Nyi Elis. Bener Nyi Elis. Duh, teu sangka geuningan manehna teh daek datang oge. Malahan manehna ngaberenyeh ngajak seuri. Duh, aing ngerasa bagja. Aing bunga kacida. Katingali Kang Saki mani curing hak ningali aing datang. Manehna siga anu ngarasa bunga pisan. Katingali manehna ngajak imut. Duh, mani asa nyeblak ieu hate. Asa dina pangimpian aing bisa tepung deui jeung manehna. Haturan Nyai, kumaha damang? Alhamdulillah abdi sehat Kang. Mangalinggih Nyai. Akang ngaraos bingah pisan
Nyai tiasa sumping ka dieu. Hatur nuhun kana panampianana. Hapunten bilih kadongkapan abdi nabari binan ka akang. Henteu Nyai, malihan mah akang ngaraos kalintang bingahna. Mangga calik Nyai. Dangdaunan pating arulang katebak ku angin anu ngahiliwir katingali matak endah jeung matak waas rentulna pasir katingali hejo semuk kaemasan lantaran kasorot ku hibarna sarya klayung ti lebah kulon. Buana raya anu hurung mubiar jadi saksi dua orang insan manusia anu keur kebek ku kabunga lantaran bisa patepung deui sanggeus sababaraha kali lilana tali asih kudu ngalaman pegat di tengah jalan. Sajongjonan maranehna duaan teu bisa cumarita ngan panon masing-masing anu anteb silih teuteup pinuh ku kasono. Sanggeus rada lila pok jang saki mimiti cumarita ku sora anu semu ngageter. Nyai, sekali deui akang bari naros. Kumaha walaran Nyai kan pertorosan akang kamari? Mung sakitu anu tiasa kapihatur sandiwara radio ajian rungkah geni dina episode Saria Kelayung di Tegalan Galeh Pakuan dina waktos ayeuna. Insyaallah enjing urang teraskeun deui. Hatur nuhun tina perhatosanana. Permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Anda sudah menonton tayangan kami. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share video ini. Terima kasih.